Bu, Abi baru kenalan. Aya dukun alternatif di itu. Kenalan Abi. Jejak-jejak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Balonku ada 5, apa warnanya? Merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal lempar. Ku pegang erat-erat. Kamari ka bumi saka itu teh duka atuh kamari teh da saur nama rancangan si bapak abi oge ningali budakna kasep siga artis deui wah maknya eta teh Oh nya nu kamari sore-sorenya saha eta kenalin atuh. alah bawa-bawa teh Irma Irma kan keur mesantren kene calon lagi Irma mah nyanya pada amis banyak. tapi siga na anu kamari mah good looking good rekening tina penampilan mah idaman we lah nya jauh atuh jeung amis bah mah Naon atuh ini sakarariwa sana teh. Saha atuh ih jadi penasaran. galau we lah pokona mah Galau kunaon nyarita atuh. nyarita Jadi kumaha eta rek nolak wae asa disepelekeun kieu. Manya atuh. Daktar di warna. Oh, awi jeung santri. Lepar atuh gelis-gelis kitu di paraban ku kuluhu. Santri mah da teu usaha. Irma, mamah mah setuju mending we ka budakna Pak Haji nya. Pokona mah hirup Irma bakal senang, hoyong nanaon Irma bakal kacumponan nya. tapi rapu 2025 dijodohkeun Iya. Atas daripada galau mah mending jajan sebakteun biheni. kuy lah cing lada pokona mah Saudara sih, saya tamu tadi. Lah, ini telepon tuh panggokan HP tuh. Dah di telepon berit-berit kieu. Wah, aya jauh baru dah kieu sia. Sigana aya kabar alus ieu. Oh, assalamualaikum. Kumaha, Mang? Kumaha? Oh, atuh ulah pada maghrib, Mang. Nah, teh tinggal TV. Pan eta teh tinggi maghrib enjing teh aya bagian Persib. Oh, atuh, Mang mun bisa mah ayeuna we asar. Soalna ieu lebar Persib. Barudakna mau ka Araya. Ngaji ge da diparekeun lamun bagian Persib mah. Kajian kana raja Persib eureun heula ngaji kitu lah. Geus we asarnya atuh dipajukeun ka asar. Barudak bereskeun beberes na euy. Tarunaan heula sok benari heula ayeuna mah. Geus tunat saiki deui. Geus we kieu ayeuna mah. Akang teh boga job tahlil. Engke bada asar arinit barejaan barudak kabeh urang tahlil abringkeun pan magrib mah. Bagian Persib bakal lalajo maraneh oge nya. Geus we ayeuna asar bejaan maneh panggedena barudak. Siap. Engke barejaan nu lain urang abringkeun nya. Sok we geus ayeuna mah barali. Jejak di dinding, diam-diam merayap. Eta tengna euy. Teu mi. Eta di tukang atuh. Maju dia tuh. Sok mi siap mi. Coba kira. Kalik. Alek euy. War. Siap war. Ya beda. Oh, kurang. Wait. Kagak aneh kayak gini nyawa itu masih teh kering ih aneh di Irfan lainnya kalau karuang ring teu pararugu
gara si Kamal pangnuduhan ke sakitu barang gawe teh sangat bener gini kan. Sekalian calukan di sana ka dieu pejakeun mamah aya perlu gitu. Bang Haji, Heeh, mal iya kumahanya geningan Pak Haji teh. Lain tibatan mening mah kalah beki parah. Bu, Abi gaduh kenalan. Aya dukun alternatif di ditu. Kenalan Abi. Heeh sok atuh kumaha. Kudu indit ka ditu atawa ituna bisa dipanggil ka dieu. Ya, gampang Bu eta mah. Bakal tiasa di ieu ge di piwarang ka bumi ka dieu. Karena eta mah da terkenal pisan dukun alternatif. Kadangnya sok live di TikTok oge nya. Terus pada uningan lah eta mah. Sok atuh ai kitu mah halus pisan. Sok coba telepon ayeuna. Siap pula orang telepon ayeuna. Ah! Halo? Halo? Kumaha? Wah, yuk, aya coba. Ayo Job. Kaping sabaraha tah? Upami dinten anjing bakal kosong gitu jadwal. Dinten enjing teh kaping sabaraha kedap enjing teh? Kedap 25 teh. Oh, mohon. Insyaallah kalau rasa nuju kosong ieu teh kaping 25 teh. Abi teh. Alhamdulillah. Mohon. Mohon atuh. Kumaha ya anjing persa gitu dijemput. Insyaallah karsa. Kumaha? Oh, tarif teh panginten sakedap. Tarif santet biasa panginten tarifna biasa 10 juta, panginten santet silver 15 juta. Tahu pami santet gold mah 25. Aya nu paling ampuh. Santet platinum ieu mah rada awis. 35 juta. Kumaha tah? Pak, ada sanes ieu ya mah. Kain lebaran santet ya mah. Lebaran tedamang ya mah. Oh. Tina penyakit. Tah upami penyakit teh ieu aya pengobatan teh anu ringan hargina teh 2 juta. Upami panyawat anu sedang teh 5 juta muhun. Ieu aya pami penyakit anu berat teh tarifna teh 10 juta. Muhun teu acan ieu teh acan kalabat PPN 12% eta teh. Nyawios lah asa damat teh. Pangajemputkeun ka dieu ka bumi muhun. Da atuh abah teh aya motor panggilkeun teh aya kendaraan. Mohon tak kitu anjing we di kabaran deui pangintennya. Mohon Bu cenah. Tawarna anjing sontan ka dieu cenah ka bumi. Atuh syukur we ai kitu madam nih. Aya wae hengah penyakit teh nya. Ujuk atuh kami we. Sok teh. Ulang-ulang ini puas biasa na. Nah, jadi gitu Pat. Siga normal pikiran maneh, carekan babeh maneh. Heeh si dikeun narungsing bang urang teh. Palingan atuh saha engkau ya. Hate ieu mah hate. Berat nu make hate kieu mah. Saha apung sok bebeja ka di dieu. Babeh urang tuh nu macam-macam mah. Kurang lebih maneh teh. Pajar mah dirawat. Kamari teh dirawat. Cek dokter teh bab pajarkeun teh darah tinggi. Ai pek bah kamari teh. Caritana healingnya babeh urang teh. Aiteun kadon pasea di lemur batur geura. Di mana? Saha jelema? Saha nu macam-macamna? Kumaha ada kronologi mah? Jadi kieu bah carita namanya. Dadang bidet nas. Oh, udah barap dulu disilek-silek gue. Darapal. Irit nas ngeun dewa. Oh, udah barap digeret kadu. Udah anyap. Ngeun kira sudah sang kalau kira teh mungkin Nyangka orang dan Ipan eleh ku santri. Nyangka CS urang kalau gitu gara-gara cinta.
sebelah tangan. Romantik mah kumaha eta awewena tapi ka galau kieu aduh. Heueuh bah urang ge hese nyaritakeunana ieu teh nya ge karek nempo sakali bah. Jigana mah galau we jigana mah urang lamun teu jadi jeung si eta mah. Piraku siling teh euy karek panggih sakali jeung awewe Jojah teh cinta kitu. Jatuh cinta pada pandangan pertama modalnya. Aduh, Kacau. Kacau ieu mah aduh. daek bah di kieu-kieu mah kadon beuki panasaran ka eta awewe. Urang mah penasaran ka kabogohna juga kumaha eta kabogohna. Urang ieu we eta ngambere pelajaranna sakali mah. Ayolah. Gas pokona mah. Asa piraku euy. Orang IPA meleh ku santri. Ayolah. Orang bari teang sekalian awena orang paksa. Main paksa wae. Nih atuh, nih. Orang kontak-kontak itu bisa di pada pelajaran tuh ieu mah. Siap. Siap, Kabaran siap. gitu kieu mah nya. Kayak di kabaran kalam. Oh kitu nya tong Siap, galau wae. siap. Siap. Yang balik heula nya. Siap. Ayo. Thank you. Yola nya. Iya, siap. Assalamualaikum. Kumaha Jang Damang? Alhamdulillah, Mak. Mah, damang. Alhamdulillah saya terus wanca. Da acan ya teh. Kewe mah. Sok nya tuh ka dieu tah calik. Ieu teh aya ngeunaun ya. Kita kumaha simpen heula kantong atuh ame. Kalau kantongnya teuing ya. Ringkit. Nyata kumaha ieu teh pagawean di lembur teh rada kurang. Da sanes kuna naon dari jeung bapak teh ngusahakeun tos kitu nya kana ngabiayaan teh. Sugan we atuh ke maka payun kitu nya mun aya deui mah biasa angkat deui ka itu. Sawios sikieu ge abi. Nuhun pisan gitu kos. Nya santena aya biasa dibantos kitu nya, aya bobantos di kolot. Nya abdi nuhun pisan ka bapak ka mama. Ku aya nama yuk urang buang heula we tu aya log hiji sugan we urang ieu cekapkeun hiji putiluan atuh. Nuhun atuh. Ayo we nang sarangnya tos keubeul ya. Teu mam sarang. Oh hayu atuh. Nya, ayo Pak. Nya Tos keubeul ya, mama. Mah, Nya Pak, tadi sekedap. mohon antosan. Aya naon Pak? Irma ke mana? Tos keneh apaanan? Geuning budak teh deket jeung budak Mang Agusnya. Nah ari bapak ka mana we karek apa atau kumaha? Sugan teh heureuy hungkul, ada peket jiga make hate geuning budak teh. Da mamah mah sok apa, da si Irma sok curhat. Sesuatu orang salametkeun budak teh. Dan hari uang atau hari non dilating bogohan teh ku zaman ayeuna mah palaur. Tanya heula budakna siap can mentalna bari lalakina ge masih masantayan apanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah Pak, ieu Irma atos dongkap. Ari Irma teh serius jeung budak Mang Agus teh. Naon atuh Pak nu mege dongkap? Dengokeun heula, da bapak teh hariwang ngadangu budak naon geus hubungan jeung budak lalaki mah. Terus kumaha? Ari Irma teh tos sabaraha taun hubungan sareng Misbah teh. Aya we mung da tara pendak da pan nuju di kobong keneh. Tapi kamari mah sawana teh tos uwis cenah. Da kamari di bejaan ku Irma. Nya. Atuh keur aya di lembur aya namanya
Urang cobaan tepungannya meh puguh ka kolotna. Atuh engke ge wengi bakal pendak da meureun sok salat berjamaah meureun di masjid mun aya di lemur mah. Tuh udah tepuguh di masjid mah. Jika teu sopan gitu. Nya sok we Bapak hungkul heula. Nya.